Bu Haji aya kisah anu pingkaseureun ieu ku sim kuring mah. Mang Apan di arti dengan karasan jenak delmannya kasih ngapana Bu Haji teh ka henteu mapan namun kana delman. Ternyata di Bancok Mang Apan teh aya kepedulian. Di Borodok lungsur heula. Tah, kadalami. Nah, nalika Mang Apan aya kepedulian lungsur heula, Ibu Haji teh heudeui nepak eta budak. Nah, ternyata budak teh ruas. Sehingga mangpret budak teh coba bayangkan pelukanna pinuh budak mangpret tah kumaha Bu Haji cing. Kaduana ibu di masa kecil, di masa remaja, di masa tua nyuwunkeun naon nu paling kakenang ku ibu. Hiji di waktu kecil, dua di waktu remaja, nah di bobogohan naon. Saya mengucapkan barakallahu fikum atas terbitnya buku Bu Haji dengan judul Perjalanan Seorang Anak Yatim, yang bagi saya ini sebuah teguran untuk terus semangat berkarya. Ibu bapak sedayana maka anu bade minat pengennya kalau meser buku atau karantos di launching biasa di payun ya panasnya 40k 40.000 maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Kakumaha tadi ku moderator teh pawai dinten ayeuna dugi ka tabu genap panginten diisi ku memang sesuai jadwal Ibu Hajah Tin Rohmatin anu bade ngaloncingkeun buku nanaon judulna naon kumaha leusina maka urang ayeuna urang rekepkeun sadayana tanya sadayana simkuring bade manggil pemeran utamana. Pemeran utamana nyata Ibu Hajah Tin Rohmatin. Maka Ibu Haji terus saya Bu Haji terus anu kadua tribados manggil pemeran pembantu atas nate anu ngetik sareng anu ngedit Neng Restiani. Nah Restiani kapayun Neng Resti teh ngarupikeun santri pesantren Ar-Rasyifah sareng mahasiswi IAI Cipasung, Institut Agama Islam Cipasung, Fakultas Dakwah Neng Resti. Anjeuna anu ngetik naskah Bu Haji oge kalarasan anjeuna oge ngarupikeun utusan di Kecamatan Luwisari 2 tahun kapengker tapi 3 tahun kapengker juara keduanya kedua ketilu tahun kemarin ya juara kedua menulis isi kandungan Al-Quran di MTQ tingkat Kabupaten Tasikmalaya. Alhamdulillah Neng Resti anjeuna ayeuna njarangan Ibu Haji Bapak sareng Ibu sadayana di rawa anu katelah rawa mempesona indah Desa Linggawangi sareng Linggamuya sepisan muncul penulis-penulis handal anu sanes levelna sanes tingkat rawa oge tapi tingkat Jawa Barat oge nasional. Salah sawiosna sabaraha di antarana nyaeta Ibu Tika hadir. Nah, Ibu Tika terus Ibu Neni, mana Ibu Neni? Bu Neni Padadang. Nah, Bu Neni Padadang oke. Padadang nyalira terhadap hiji deui Yuswa anu sepuh tapi semangat muda. Nah, siapakah itu adalah beliau Ibu Hajah Tin Rohmatin. Nah, ayeuna simkuring bade ngabedah buku ieu namun sadacan dibedah urang dironcingkeun lah panginten Ibu Haji mangga ayeuna nyuwungkeun ka Ibu Haji ngaloncingkeun ieu buku saat dironcing atapi diluncurkeun engke panginten aya dialog. Sumangga waktos dihaduranan Bu Haji.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Langkung dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala rek urang mugi ka ayeuna masih kena di pasien Yuswa kanggo ngalaksanakeun rupi-rupi tugas-tugas hirup urang sebagai hamba Allah. Yang kawisna kentenan ayeuna ngadampal sasi Ramadan tanggal 15 mugi ka tengah-tengahna. Harus sami uningan bab saumah dibahas ku tiap-tiap balik ogenya. Mudah-mudahan urang aya dina anu tilu nu diarep-arep teh hiji kenging naon rahmat Allah, dua maghfirah Allah, anu kaduna itpunar pembebasan api neraka. Mudah-mudahan saum urang laras-laras dugi kana dituju kana target nyaeta alakum tatakun. Ciri-ciri anu takwa teh lawan sadayana seueur nya rupi-rupi kasayaan teu ujug-ujug jual takwa bari teu aya mutosna angin dituntut kedah ngamalkeun rupi-rupi amal soleh anu bakal tiasa ningkatkeun kualitas iman urang sadaya. Para wali sadayana moal panjang lebar megan simkuring teh sakumaha kauningan Ilan tadi uningakeun nyaeta perkawis buku ya buku teh kapungkur teh atos diketik buku tingkat tahun 2015 terakhir cita aya kita duka tilu ka sabaraha dibagikeun ka sadarek-sadarek terakhir pun teh umroh aya waktu umroh kudur masa eta buku teh aneh warga sadayana kitu mah duit teh ditarik deui teh cios moal diteraskeun cuy we kitu mah ai kalirankeun nah satebat kageringan buku kitu terasa dicobian dibaca deui diaos deui ternyata sausin kuring ieu teh keningan sebuah perjalanan hirup seorang anak yatim anu sakumaha kauningan yatim teh dina Al-Qur'an kenging kedudukan anu dihormati ku Allah Subhanahu wa taala. Aya dina surat Al-Maun, aya dina surat Al-Baqarah, aya dina surat Wadduha, fa'amal yatima fala takhar. Terhadap anak yatim jangan engkau hargi dina surat-surat naon teh. Tahfal di sadayana simkuring teh gaduh niat gaduh maksad ngaluncing ieu buku teh meningakeun pangalaman simkuring ti kawin umur 6 tahun teu dugi ka nini-nini ayeuna kitu. Aya dina buku ieu. Biasana upama geus egois carios teh nyarira eta mah kumaha tanggapan we. Pamugi di sana manfaatna upami teh mah berkenan ngaos kana ieu buku mudah-mudahan aya hikmahna gitu. Zaman amang, zaman ensrak, zaman hiji paintan simkuring tos nini merenung kayak kita di waktu teh ngamun menjemput kenangan aya nu sanes mah masa tua teh seueur heula aya simkuring mah kalah berubah kitu nya lakon-lakon tos kalangkung teh anu kaduana ngalakonkeun saprak ngawitan jantan urang kali yatim tah kumaha paipeureurna nuju jantan urang kali yatim harita kusabab naon pun bapak teu aya naha maotna kumaha bab katilu pailan yang kamisna masa kanak-kanak kulit bangor biasa sok ensrak lupakan gobal namanya mani talba asuk-asukan yang ngamis mata sama saja bina kuburitan waktu bulan puasa berdak ini mulai kenangan mereka pupur mamani dia bang Ciserat teh gunung dipakutkeun ku kolam teh. Dinten ka luhur saina, terus dikalajrek marani nama sarung diperlukeun terus ciki-ciki gitu. Mandi-mandi, bukan mas saya
padahal hari teh itu supriweuh di urang teh nya bahwa sareng satrasna masjid ieu kancana masjid gede jalmi-jalmi mengalapankeun yarku seueur anu dilakukan musim kuring teh ayeuna oh itu oh ieuna oh saderet oh rerencangan oh puru kana pinaon wae tos aranya hampir 85% daya anak teh buat Lampung panjang terus masa sekolah zaman sekolah terus itu mengambil riweuh teh cari sambatur tahun keopat pindah ke Bandung ngeraskeun sekolah di Bandung kelas 5 kelas 6 kelas 4 ke SMP Mu'alim Muslimin sareng ibu Napa Ilan sekolah sareng ibu Hajitin ke Bogor teh musim kuring mah kenging kilusasi kana kebujan budur anu dituturkeunana harita kebujan pupus kantos kami kemudian ayo dilebetkeun ke rumah yatim suruh pembiang sareng bareng disadenan tong eta rumah yatim Batur rumah yatim Muhammadiyah gitu kenging antukna ngalih ka dieu kitu ngalih deui lebat sekolah KPGA ngabetan ABG nya masa puber nah masa puber kan dilakonkeun omat pawargi pememes sareng ieu aya lawan kuring untuk ABG eta mah bahasa harita aya mah teu kitu nya tapi cenah kitu naon mari kada dilakonkeun sugana janten contoh ka barurang kali remaja ayeuna naon teh kedah aya pengerem aya naon aya kadali gitu nah zaman sekolah kalawankeun guru-guru kalawankeun rerencangan gitu tos tamat jadinya simpuring teu kantos neraskeun ka PGA negeri mun sedih teh nya mun bade aya bahasan rerencangan sadayana neraskeun ka Jakarta simpuring teu kantos terluka-luka anu akhirna simpuring teh ngiring ujian guru agama uga kemana kita sakura calon guru agama menjadi pedogikeun zaman harita terus ujian gitu tah terus diangkat deui punjian teh anu tadi jantan sisir kalan simpuring sampun adi dia almarhum tiba-tiba nikah simpuring gaduh ramah sabung ramah kawalon harita teh mincak zaman pagar betis pun dia ngalahirkeun putra di payung zaman pagar betis teh pupus bobot teuing boron teuing lahir pun adi anu aya nama disebut Haji Jul antara keur budak nama Nung benanya tah pun adi terus itu terus diangkat di Garut pas simpuring teh terus di Garut Paciweuh ngadon kabitane terus diangkat jantan guru teh hoyong sakola tuh merenya gitu lebat poe masuk sekolah lagi dugi ka taman kita nganantukeun pilihan saha pendamping simpuring kitunya lawan aya di dieu sareana dugikeun ka Gaduh Saroge tak kitu teh kamu puyeun teh tek pengen mah aya sareana dina ieu pailannya mohon kira langkung ieu buku teh 13 pasal lawan simpuring teh bapak-bapak ibu biasa kada mau buku sapertos simpuring ieu simpuring isi nama isian ieu teh nya tapi dari pergi budak sok we cenah keun wae saha we nu mau sanana atuh pernah pajak kudu sanes ical bari niat karena Allah nilai tambahna pangitan pengalaman nilai tambahna deui aya sampai teh pangitan kawal ka pasantren teu aya di nu dibela simpuring teh pasantren sareng pangitan masyarakat sakedik-kedikeun eta diantalisna mumpun kan pangitan dewasa baru simpuring mah tepat kantos kuliah ukur autodidak pangitannya ukur gideun ka PGA 6 tahun pagaya mah SMA atau aliyah tapi alhamdulillah sok sanos kaluaran SMA simpuring sanes kantos ngajar di SD di MTS di MI di MTS malah di SMA oge kantos ngalih mereka dieu jantan kepala sekolah pensiun we begitu ayeuna tak gitu gini mah aya dina bahasa-bahasa anu rada rancu dina ketika akhirat tanda baca komana huruf besarna atau kenon wae kantos teh seueur eta teh mungkin dihapunten upami teh mah
Ieu laku pentennya mudah-mudahan kapayuna upami diterbitkeun deui langkung diterbitkeun deui. Mari diketik naoge penten ditanda lusuh jalmi-jalmina anu 1000. Pak Ilan editorna jalmi 1000. Ieu ngetikna jalmi 1000. Kamana we kegiatanna ieu Resti teh seueur kegiatanna teh. 8 tahun aya di Arosipah anya teh. Sasar tangan kanan simkuring sareng api sareng alpawat sareng sanesna. Anya teh dari Darul Tauhid. Jantan penyiar di radio Purbasora di Pemda. Terus di rumah di Darul Tauhid teh sok amo jantan presenter sanes simkuring ngabulkeun ke alhamdulillah. Tulis menulis alhamdulillah. Malahan mah simkuring rada isin nu jantan muridnya laluhur pangkatna model Pak Ilan model segala kasalaina ya terus sesudah putra simkuring di samping isin teh ngaros bangga dan ngaros iri antara pilang gitu cemburu malah ngodingan anu jantan murid ngaluhuran dulu itu diantawisna ka Panu, ka PDM, ka PCM, ka PCA ka kaum muslimin wal muslimat kah itu babaranana nya kan mudah-mudahan aya manfaatna sakitu wae ngapunten anu kasuhun bila aya kakirangan-kirangan mudah-mudahan Allah mikaridho ka urang sadayana maparing rahmat maparing kasalamatan kagiatan lahir sinaran batin amin ya Allah ya rabbal alamin sehingga urang biasa ngabuktokeun dina buah saudieu riso ini parhatan indal iftori wa parhatan indal ikoi robi bingah waktu buka bingah dina urang ge bade mayunan papenak sareng Allah subhanahu wa ta'ala sakitu wae wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Haji satacan tanya jawab panginten Bu Haji ngadeung heula urang dilansing heula ieu buku Bu Haji mangga ngadeung heula Bu Haji Neng Reski oke Neng Reski sambil dipegang ya buku Bu Haji digieu tah bagi dia fotografer nih Bapak sareng Ibu kalian mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim buku karya anu kedua Ibu Hajah Hatin Rohmatin anu judulna Perjalanan Hidup Seorang Anak Yatim di launching di Masjid Asyirat Wal Arsad ping 15 Ramadan 1443 Hijriah. Nah, terus kalinya wajib Bapak sareng Ibu ayeuna panginten urang aya waktu lumayan setengah jam ternyata anu pada ditafsir ku simkuring 400 diguar ku Bu Hajatin namun simkuring pada ngaoskeun heula ya di kaperna di pengker di kapal payun heula ibu-ibu bapak ieu teh sengaja aya foto aya opat anu kahiji anu nangis sapeda nyaeta Rama ya Rama Ibu Haji Basuni anu dina buku ieu ukuranna teu diuningan tapi Ibu Hajatin teu uningan duka di mana dan diculik teh panginten ku jalmi-jalmi anu tidak bertanggung jawab duka di mana sareng iraha kubusna Ibu Haji tas di pengkerenana nyaeta Ibu Haji anu nuju dadang ieu Bu Haji teras anu nuju calik oh anu calik Ibu Haji anu dadakir nyaeta Neng Tia ya Neng Tia teras anu nuju ngadeg kalayan nuju pakandungan nyata ibu ya Ibu Bu Haji indung bae tadi na ieu nya Bu Haji ya di pengkarna ibu-ibu ya aya gambar Bu Haji masih kene anom ya Bu Haji tos siswaan tapi katingan masih kene anom nya kerudung putih terus aya gambar bumi itu bumi nuju dipeunt tapi di kalieu nya Bu Haji bumi sebatas urang lah, bumi panggung terus saya seratan singkat ya Bapak sareng Ibu panginten di Pengker Bu Haji kelahiran 10 Desember 1945 ini sudah termasuk berusia tua punten Bu Hajinya disebut tua terus nama sanes tua namun lahirna pangpayuna Bu Haji abdi di Pengker gitu punten sekarang berusia 76 tahun lebih
3 bulan. Dari segi usia memang benar beliau sudah tua, anak-anakku, para remaja ini. Tapi dari segi semangat untuk berkarya dan berbagi, beliau masih terbilang muda. Ada pepatah bilang, experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Pengalaman hidup beliau sejak kecil sampai sekarang berhasil direkam oleh ingatan beliau yang masih tajam. Lalu beliau tumpahkan kisah nyata ini, true story kehidupannya dalam buku yang kedua. Nah itu Bapak dan Ibu, tadi Ibu Hajah itu ningakan panggilkan urang banyak bagi sepuh teh. Urang mah bagi sepuh teh sok langkung hilaf enternya. Urang mah langkung hilaf sok musim kuring meskipun langkung anom Ibu Haji sok hilaf aya istilah barho begitu bubar moho gitu. Ibu Haji mah semakin tua semakin tajam emutana alhamdulillah sehingga ya detil pisan. Sim kuring anu ngaedi selain ngaesti luar biasa emutan Ibu Haji sampai kadetil kisah-kisah anu saur sim kuring mah ieu teh teu mungkin biasa kalacak ku hiji sosok tapi ku Bu Haji mah kalacak deui kadetilna dugikeun ka kisah-kisah anu lucu anu terharu anu menyedihkan menyenangkan no matak milu cucai soca anu matak kurang bumujud nyalina oke aya dina kisah ieu Bapak sareng Ibu sumangga ayeuna mainan dibuka tanya jawab perkawis ieu buku maka kalau bapak-bapak gelar tapi ibu-ibu lumayan aya waktu 20 menit perterusan abi tadi terus diwalang sedayana tadi kisah ieu lah Ibu Haji panunuh mangga siga nu ngacung ka panunuh di Sultan ya. Oh, bon, Pak. Mohon izin nambahkan. Kalian panunuh apa? Iya ya. Supados lebet karena YouTube biar yang lain turutan. Bu, apunten mohon izin Ibu Paila kasadayana upami tinggal tadi ku usia ku kesepuhan Ibu teh terbilang atau bangun tersebut badai naruh sederhana Ibu sampai ke Ibu naon daya ingat Ibu dari mulai kecil sampai ke usia segini dugikeun ka emon gitunya Bu dugikeun ka hal-hal yang kecil dapat diingat aya abdi mah kamari kita silap terus kira-kira tuh kiat-kiat atau ada kelebihan Ibu untuk mengingat yang masa-masa lalu yang masih tertanam di Ibu naon baik kiat-kiat nah Ibu nah hiji eta Bu kaduana Ibu di masa kecil di masa remaja di masa tua nyuwunkeun naon nu paling kakenang ku Ibu hiji di waktu kecil dua di waktu remaja nah di bobogohan naon ketika apa itu dina waktu ayeuna tahun paling terindah buat Ibu atau apa yang paling sedih buat Ibu terima kasih ya nuhun panunuh guru urang sadayana tah kapainten karya di remaja ieu masih masa depan luas tah ieu ayeuna kupikeun Ibu Haji naon trik-trik catatan tips sehingga emutan Bu Haji dugi ka ayeuna di 76 tahun masih giat mangga Bu Haji ya Bu Haji atur nuhun panuruh kana perkarasanana susah-susah kapilnya nerangkeun teh teh naon cenah matak janten tiang kana imutan hiji painten rupina anugerah ti Allah Subhanahu wa taala damun anu model purbian ujung ngaos kapupur ohna dongna kuna naon ternyang-nyang dugi ka ayeuna emot itu teh
model guru menuju nerangkeun pelah bisa ketinggalan menuju nerangkeun teh kacipta gitu. Pokoknya guru menuju nerang nerangkeun hiji kata model diberi emut ka paaging kasiangannya dina buku teh aya nya. Pukul rencana pada nyurahkan kalau kaburangan sebenarnya dibangunkan guru teh sudah duduk semua ternyata kalau paling nyerah di nomor teh better late than never so paling lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Tata itu kan ngomong kali oge gitu duka kumaha eta tos kitu pengen gitu sawina aya bapana tak mau makan terangkan eta mah mau nyongkeun mana we gitu. Teu aya anu yang gitu hal-hal anu istimewa sakitu we perintah nu minum mah hiji anu budak ti Allah, kadua pamikain kasedih kabingung kana naon teh. Kamuan kitu nya aya mungkeun. Sok disieu-sieu. Mari pamibu nyebatkeun seueur doa atau bisa doa Quran sebabkan ibu tanya kumaha hayang puji seluruh yang disebut tukang doa yang tukang maca Quran tapi amalkan katasin seueur maca Quran gitu sok sanaos Quran terjemahna terang sadayana kumaha oge teh alhamdulillah gitu seseorang ningali baik-baik huruf-huruf Al-Quran teh jantan manom mudah-mudahan katanya orang mah mudah-mudahan kamu puas akan lebih puas tapi nona roh sadayana jangan puas gitu jangan ulang luput tapi nu sedih gitu pan aya doana anu kedua perkawis naroskeun naon cenah anu paling berkesan bab kahiji bab kedua mulai menjadi anak yatim eta nu paling berkesan nama sakan satos dikanturkeun pupun bapak dan kahiji anu kadua anu emut keun eta mah bangsa permainan untuk anak-anak mah nya saya lagi ngalaman waktos nuju di Bandung nuju di asuh Gunung Sanes tuh nuju di Bandung nu paling berkesan teh nah di masyarakat keliling, di lingkungan sekolah, perlakuan yang disalikan, tak anu berkesan teh. Anu katilu masa remaja mentong atuh tuh. Ayo masa remaja mah cemburing teh gandrung kana tumpak sepeda. Pangkayuna diajar sepeda, kagungan sepeda manggulai ayahnya dek perintahnya manggulai ke pemburu almarhum bunyi eta diajar sepeda anak kagungan manggulai almarhum agung biasanya teh manggulai teh bagur kasadaya nanti ka barudak teh di samping bagur ya saladekna dari zaman harita mah aya nu saung sok ada mah saungan buburitan tinggalin calet ada bawa saung tinggalin sayuroh pun macet ibu nabutika dutika pulang teh baru tak kalau kita ada masalah saungan tukang kali turun manggulai gitu kemudian gitu mudah-mudahan Allah yarham manggulai tenang di alam anu anyan terus dicarikan saat terasna eta apa kita maksa saungan mah ayo masa remaja gitunya anu tak berkesan mah menuju zaman sekolah kasih ngabarna ka PDA gitu Papa genep kilo pulang pergi jantan 12 km lempang dia bayangkeun buah kuih sekolah upami jantan Salasa sareng rumah kadang ngawal kabaya pelajaran topik panggalakna beda kumaha budak leutik pake kabaya ada di samping kapaksa we pengen simpuling teh sa para kanca kabaya teh bekal we dia suka ka tahu dulu diajar terus ke kelas terus di kelas terus diajar dilaan deui kaum make deui lompat ke bibri deui ka dieu pangpingan-pinganna lamun aya tukang roda karawakeun kosong rek narik suruh gitu yuk kana roda atanapi aya tentara anu bede patroli barudak cap minggu kana mobil gitu berkesan teh eta tah pada masa remaja mah anu jeung pasal lolohan surta rumah
Karena we awasin eta, ayo aya nama nangka biasa dewasa ini nyarasin gitu. Dan aya mah mah zaman dulu mah karena surat oge dipamkan di awal jadi setos asa kumaha mah beda jeung produk dengan hasil dibayar di tempat tuntun budak-budakan. Karena surat oge kabulung terus luar biasa pada ngabogonya. Di kelas ada pemain bisa babaturan rencana sekolah takarata itu dulu di baca ditulis di web kita cari gitu. Saya tahu kan tadi nanten paling berkesan saat tos bercampur berorganisasi di Nasional Aisyah di Aisyah. Eta paling berkesan nami seueur duluran, nami seueur babaturan, namihan ilmu, namihan uang gitu. Terus perjalanan hidup, ibu tahu naon sakumpul mah siga rayungan gitu nya. Siga pilih pada hama pilih-pilih dan tidak semudah itu menentukan pilihan teh. Siga masih rayungan gitu. Dengan naon rayungan oge demi kebaikan mah. Gabanten ari jodoh mah kumaha itu ibadah terpanjang gitu. Biasa kitu wae. Begitu kan kapan begitu wae teh ingin jodoh. Terus di 56 tahun kayak 56 tahun kira. Babaturan mah terus orang bubus, bu oyah paling tadi nak kasur, bu abing terus aya sana. Eta wae berkesan penuhnya. Mangga wae awas. Eta panolong mungkin pandangan pertama Bu Haji Saran Pak Haji Omar itu kusim geuning ningali dieu waktu Bu Haji calik di payunan bumi di Iho aya hiji pamuda ngalangkung guru MI punten saudara. Aya suruh Pak Haji teh mangga begitu Pak Haji Omar daya atas ka kosana di Iho teh Cimarios Iroh namanya dari Ibu Haji Trik Seloteh Irohnya Iroh apa teh atas ngalangkung apa itu cenah guru MI nami nate Omar nah dirinya mungkin pandangan pertama ngawitan ser daya jangan bagian dirinya teras nama jangan jodoh di kaya nama Haji eta Wah Haji ayat kisah anu pingkas serius gitu kusim kuring mah Mang Apan di arti dengan karasan nyenak delmannya kasih ngapana Bu Haji teh ka henteu mapah namun karena delman ternyata di Bancok Mang Apan teh aya kepedulian di Borodok lungsur heula tah kedalami nah nalika Mang Apan aya kepedulian lungsur heula Ibu Haji teh heudeui nepak eta budak nah ternyata budak teh ruas sehingga Mang teh budak teh coba bayangkan pelukangan itu mudah mangkret tak kumaha gua cicing Makanya waktu cerita atau sering menceritakan cerita ini nanti kalau di dalam terlalu sobat makia putra-putra mah juga lah gitu ya arah kene gitu mangga pantai juga terus ating keadaan atau sumpina nama naik delman diri juga sabar delman ada yang nikahkeun di kota warginya di Bandung aya di Borodok yang mereka mangga sayuti almarhum mereka mah kada buat makan kurang dulu kami mereka ya cicing anak kesal terami kuda teh dikenyang saeutik kurang mau terlupa wah cocok dengan dalam teh tinggal ieu syukur mah aduh ya nggak ada makan sampai kita ada rumah nama sarung sapane beureum aku papungan koper murah aduh ya ari semua ikan ada kan bukan sehat kita manglonya bukan sehat di babanjang teh yang sepret senang kirim apa ditunggu ini doang bukan sehat hari teh mudah sana teh iya ke kamu bukan teh simpul teh luar resep tidak ada orang saya jual lagi kene kapagat kue ras kue dunia orang panen morong kasih kue deh pakai sengaja diulang jadi dia mau sentil jangan menawan jangan ini aja kalau diwak kue sengaja nak ada tujuan nyata mampu kecil aku mainnya kue seperti itu oke simpuin sesuri
laluas gitu nah. Sadayana mereka merepeh, nah itu berbahaya ya kalau balik kalampangan, mengisi terus selesaian atau yang berikan saja jalan. Ayam sumber yang mana yang berbuat karena kita menjatuh belum yang macamnya weh. Untuk saya itu untuk pakai buni di zaman sekolah saya pada sampai kalau itu sampai sadayana zaman pertama. Kemudian ayana itu dulu ke buni kemudian keruk. Zaman sekolah hari pertama itu masuk urusan ayam model tiur kerja sekolah yang jebal kerja naon gitu. Sesudah bukan nasi goreng muncul di tenggolan Cikerokan. Dapat saya tak tahu dan anu cuma anu berkesan eta bawa kabur delman keagungan Mang Maung marhum anu dipusiran ku Mang Apan menunjukna gitu. Aya nyempat saya eta Mang Apan aya yang ada dulu eta itu upami kahaus buku orang Cipedeui produsen filmnya bisa hadisnya. Nah, segala Pak Haji itu layak untuk disinetronkan Bu Haji. Atau Bu Haji mau milih saya dibuka casting kalau pemain utama peran pengganti salah gitu. Oh iya saya lah gitu. Abi peran Pak Oma. Kalau itu tetap peran Pak Oma. Oh, Abi mah jangan peran Mang Apana. Ibu-ibu. Oh, mohon, pernah dia di ayat kisah anu pikalucun teh, anu waktu di kegiatan bajinya, ayat namina Munir jangan teh, nuju belajar superlatif dan bahasa Inggrisnya. Kan biasa mah kedanan teh upami besar, lebih besar paling besar, upami kecil lebih kecil paling kecil. Iya pas sahur guru teh cing ari superlatifna good yang wajinya. Nah, kumaha Bu Haji tah? Ya. Ya, sama-sama yang sadar sangan anu wajahna kita unyangan sok diburi we dengan harita teh. Jadi teh Acep Iskandar Putra Padayat Cileunga terang Padayat. Rencana teh Acep Iskandar teh gitu. Sok diburi we gitu wajahna kita unyangan kita serius dilian dan korban. Dia antawisna anu tukang yang TM Pak Hasan BDM sarang dia sarang Munir bapak Munir so paling saya sama teruskan superlatif ini good gitu jangan merasakan terlihat dia tetap bisa iPod good budak gitu dan diajar bahasa Inggris mah bapaknya mainannya no Ya Ayo Munir mah ngawal nanti good sekedar nama good, better, best gitu. Jangan ada better ya nama. Kayak waktu sejak terakhir tidak resti, terus kebetulan Ibu Haji. Ibu-ibu naraskan ini mana ya waktu 10 menit ini. Ibu-ibu tadi mah diwakilanku Pak Haji Oma perannya. Ibu-ibu mana? Saya cinta pertama Ibu Haji. Bu Haji, satu naraskan dengan Ibu Sarah. Nah, Bu Haji, the boys love, aku the boys love ya. Ya, ada Bu Haji teh saya dia pengen. Dia mah cinta pertama kan Bu Haji itu selalu nabi suratnya, surat cinta Rasul. Bu Haji masuk hari bangsa abdi lah barokah. Bu Haji cinta pertama pun saya mah cinta pertamanya. Da abdi ya cinta pertama, cinta kedua, cinta ketiga, cinta kalimana dan boyo abdi gitu kan. Nah, akhirnya Bu Haji cinta pertama hari kasaha pun tanda. RHS ya ayo oke disebutkan nama bagian teman ya mohon cinta monyet bukan kata cinta itu bukan cinta singa bukan kawan gitu ayah dirinya ngawitan orang kampung P sebenarnya anu naksir syukuri nukurkeun nepi ka Bandung orang kampung P kemana udah P mana udah paniki ke mana saya kata beda terus tapi nanti serang pun biang ulah saya kata budak-budak ajengan ya babungar buka sepeda kumang di samping gurun
Mana nanti cara diajar lagi sekolah pelajar di SGB dulu, kemarin dari SGB zaman kita penuh biasa juga naon mah katanya. Ya sempur enggaknya ada ulah. Di umur hari kapan dunia teruang rawingnya itu. Anu nya mah cerita pertama teh anu dikeun ka eta mah anu kecios harita anu disangka pemuda rakyat gitu mohon. Tapi dari kubur dalam-dalam tos gaya naon malah jadi dulur itu gaya naon. Tos kubur kita teh sadayana oge menjelakeun teh manuntut naon kesimpulannya. Atau mana mau semburu naon awas teh ka seserian bapak ge gitu. Itu ketika anak itu sadayana kubur never ya Ayah saya seketika Neng Resti mah samanahami ngetik naskah ieu terus kumaha perasaan Neng Resti sebagai anak muda ketika mengetik dan membaca. Tentu kan kalau mengetik membaca perkata Ibu Haji, apakah ada perasaan Neng Resti ketika mengetik, ketawa sendiri, sedih sendiri, menjujurkan air mata? Bagaimana dan apa harapan kepada anak-anak muda berhubungan dengan Ibu Haji? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Ibu Bapak semuanya, saya mengucapkan barakallahu fikum atas terbitnya buku Bu Haji dengan judul Perjalanan Seorang Anak Yatim, yang bagi saya ini sebuah teguran untuk terus semangat berkarya. Karena memang melihat dari fitrah yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Sejak lahir itu manusia diberikan 8 fitrah. Salah satunya adalah fitrah bakat di dalam diri manusia. Jadi kita sepakati di dunia ini tidak ada manusia yang bodoh. Hanya saja ada manusia yang menolak fitrah bakat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi bagi generasi muda nih yang masih semangat yang luar biasa, maka siapkan ya bakat kita perlihatkan bakat kita terutama untuk diri kita sendiri. Dan bagi ibu-ibu bapak-bapak juga yang tidak menutup kemungkinan usia yang mulai senja pun masih bisa berkarya. Contohnya adalah beliau yang pada kesempatan kali ini bisa hadir di Masjid Asy-Syirar wal Arsyad yang insyaallah mubarakah. Amin ya rabbal alamin. Jadi langsung saja Pak, untuk pengetikan naskah, waktu itu saya menyalin naskah dari buku tulis tangan Ibu selama 1 bulan lebih. Waktu itu kalau nggak salah awal Januari saya dikasih 2 buku ya dengan tulisan tangan yang lumayan banget Bu ya. Saya juga kewalahan membaca tulisan Latin tahun 90-an. Dan awalnya itu saya mengetik naskah sendirian Pak, karena saya merasa ini lumayan mudah untuk diketik sendiri. Tapi ternyata setelah saya terjun untuk mengetik naskahnya lumayan ribet Bu. Karena harus menerjemahkan kalimat demi kalimat dengan tulisan Latin tahun 90-an. Akhirnya saya bawa sahabat-sahabat dari Arosita untuk mendikte tulisan Bu Haji diketik ke laptop. Jadi ya, jadi Ibu, saya memerlukan waktu 1 bulan lebih dan saya store tulisan ke Pak Ilham sekitar 25 Februari ya kalau nggak salah. Nah itu jadi sangat luar biasa sekali Bu, perjuangan beliau menulis ya, menyalinkan dulu buku ini. Buku ini pernah terbit tahun, kalau saya baca tahun 2015. Pernah terbit tahun 2015. Beliau salin kembali dari buku yang sudah dicetak, disalin kembali ke buku tulis dengan tulisan Latin beliau, tulisan asli. Kemudian setelah itu saya salin lagi ke ketikan dan akhirnya hari ini bisa dilaunchingkan dan sudah menjadi sebuah buku yang sangat menginspiratif sekali. Dan bagi bapak-bapak ibu-ibu yang mau baca, ini merupakan
seharusnya dengan membaca buku ini sebagai motivasi bahwa di dunia ini ya, kita memiliki musuh besar, dua musuh besar. Pertama adalah orang lain, yang kedua adalah diri kita sendiri. Kenapa saya katakan orang lain? Karena orang lain bisa saja mencuri mimpi-mimpi kita. Kenapa bisa dikatakan demikian? Kadang perkataan orang lain ya bisa menghilangkan mimpi kita. Seperti contoh, emang kamu mampu seperti ini? Emang kamu mampu menulis? Emang kamu mampu gini-gini dan lain sebagainya. Nah, itu adalah perkataan orang lain yang mencuri mimpi-mimpi kita. Nah, beliau bersama pada mulanya sebelum beliau menerbitkan buku ini, beliau merasa galau sekali ya, dan meminta saran ke beberapa orang ya di sekitar termasuk saya. Saya kasih support beliau, ayo terbitkan. Semoga apa yang beliau tulis di sini menginspirasi. Seperti itu. Lalu pertanyaan kedua, oh iya, perasaannya bahagia dan sedih. Bahagianya di samping beliau usia yang mulai senja, tapi beliau masih semangat untuk berkarya. Di samping ingatannya yang tadi kata bapak ya, usia mulai menginjak tua itu bahagia, bubar pohon, tapi beliau ingatannya masih sangat tajam sekali. Dan saya juga turut berbahagia karena semangat dalam segala hal, termasuk semangat dalam mengajar, terkhusus di Ponpes Al-Sifah. Lalu perasaan sedihnya, ya tadi saya ketika membaca perjalanan beliau, ya itu luar biasa sekali. Jadi tidak seperti yang dibayangkan sesenang hari ini. Ya, di dalam buku ini beliau merasakan berbagai kepahitan-kepahitan yang pada akhirnya berbuah kemanisan. Jadi bagi Musami hari ini, jika hidup tidak mau punya masalah, maka janganlah hidup. Karena hidup itu ya masalah. Ya, jadi kan banyak orang yang berbicara, saya hidupnya tidak mau punya masalah, dengan pengennya senang-senang aja, tapi tidak demikian. Orang-orang yang sukses, beliau merasakan kepahitan-kepahitan yang berulang-ulang sehingga berbuah kemanisan. Ya, bagi siapapun yang hari ini sedang berjuang menyelesaikan permasalahannya, jalankan atas ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti itu. Lalu pertanyaan selanjutnya, ya, jadi saya turut berbahagia atas terbitnya buku Perjalanan Hidup Seorang Anak Yatim. Ini sangat berhak sekali untuk dibaca oleh semua kalangan, baik yang muda, remaja, dewasa, karena buku ini memuat berbagai kisah seperti tadi ya. Saya juga sempat menangis ketika mengetik buku ini pas beliau ditinggal oleh bapaknya. Terbayang sekali bagaimana beliau melambai-lambaikan tangan ketika ayahnya pergi naik delman, karena pada waktu itu singkat cerita di buku ini bapaknya ibu ya, beliau itu dapat undangan rapat pada hari Minggu. Kemudian indungnya berkata, masa iya ada rapat di hari libur? Tapi bapaknya bilang, oh mungkin ini ada apa ya? Ada kepentingan yang lebih, sehingga beliau berangkat ke desa dan pada akhirnya ditunggu tidak pulang-pulang. Nah, dan tadi seperti dikatakan oleh Pak Ilham, kuburannya tidak tahu di mana, kemudian meninggalnya di mana, tapi yang jelas kita doakan mudah-mudahan almarhum bisa masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan satu lagi pesan untuk kaum muda, jika kita ingin dikenal maka menulislah. Ya, jadi dakwah itu tidak hanya berbicara di depan umum, tidak hanya jadi mubalik saja, tetapi menulis juga adalah sarana dakwah. Jadi dakwah bil kitabah, dakwah bil lisan, dan dakwah bil media. Terima kasih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meli capek tangannya dengan fakultas dakwah. Enggak situs nikah tacan. Oh, tacan. Kewajiban Bu Haji mina lihat jodoh kamu yang resti. Kemudian abdi tadi pasien Bu Haji, itu fantastik.
Bapak dan Ibu, terakhir closing statement apun ada langkungnya, biasa tidak ada langkung tamu genap. Closing statement pernyataan penutup dari Pak Haji, apa harapan kepada generasi muda dan apa harapan setelah terbitnya buku ini, sekaligus nanti ditutup dengan kata-kata motivasi mana Pak Haji? Saat tos terbit buku ieu teh pengen hiji aya raos bunga, singa, kaduana aya raos isim, katiluna aya raos sieun gitu. Mohon. Setelah singana kita tos terbit, isina isim ku masyarakat, pentingnya jangan ngabongkar rahasia sorangan sejarah oge. Ari sieunna kumaha? Sieun teh bila kumaha we lah isim teh kudu salureun kana atas keluar marurang kali aya anu MPD, aya anu SPD, aya anu DRA, doktoran dan lain sebagainya. Tapi ada pada ukuran rangkaiannya dan pada ibu pangkorotnya pengen. Hapunten anu kasebut pengharapan setelah masa kumaha dibuat kita tadi. Dan mudah-mudahan pendidikan ayeuna terbit buku teh barokah kasadayana. Ibu masih kene sadar asana kutanya ibu kapageto ditanya Allah Subhanahu wa taala aya kene mah otak kana nuangkeun naon wae kitu nya tidur. Kana saratan da karesep ibu budak teh tulisan teh. Ngan pendidikan kita kieukeunana ku Allah jantan guru, jantan jadi sastrawan nikung kitu nya. Anu teu aya alurna kerja saya nyerah kekayaan atur nuhun kepajalan atur nuhun ka para masyarakat sadayana ka generasi muda mudah-mudahan jantan pemicu pendorong kasadayana hapunten dina kakirangan mudah-mudahan Allah memberikan ridho karena perjalanan hidup urang sadayana sehingga urang tetap aya dina jalan rel sirotol mustaqim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saya pajalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun Pak Haji jeung Resti. Bapak-bapak, guru-guru simkuring, sepuh-sepuh, hapunten, hatur nuhun pisan kana kehadiranna, oge rerencangan adik-adik, ibu-ibu, rerencangan simkuring di Facebook, jamaah Facebook ya, hatur nuhun parantos hadir. Insyaallah tayangan kanggo ningal tayangan sami saja ieu tiasa ditinggal engke panginten di YouTube Baitur Rahman, terus di Facebook atau di YouTube Arosipah, terus oke di YouTube Ilham Maulani channel. Itu sobat lagi ibu. Bapak dan ibu hatur nuhun, hapunten ngalaman tamu genap. Dek bawah kurang tutup langsung aja. Dek bawahnya ada lewat. Disimkuring selaku moderator terus Ibu Haji Abdin hatur nuhun Pak Haji sareng Neng Resti sakitu anu kapiatur asa ditutup ku pesan pemerintah cuci tangan pakai sabun dengan bersih cukup sekian hatur nuhun terima kasih mangga ka dewa ditutup. Hatur nuhun ka Pausadilam Ibu Haji sareng Neng Resti anu parantos ngisi caraya. Coba Bapak, kitanya namanya harus disampaikan manfaat mengenai buku atau terbaru telah diterbitkan Ibu Haji. Mudah-mudahan namanya panggilnya harus dipaparkan ngajarkan ke pengalaman mengulang saya terusnya. Oke, panggilnya kamu nasi muda, mudah-mudahan biasa berkarya akhirnya. Oke, yang pepatah mengatakan jika ingin melihat dunia, bacalah, dan jika ingin dikenal dunia, maka tulislah. Oh ya. Ibu bapak sedayana, maka anu pada minat, makanya kalau meser buku atau sampai karantos di launching, biasa di payunnya, akhirnya terus dijelaskan, pengen maka anu pada meser, kantun ya satu kaca di payunnya ayah di pesantren kita. Tanggal berapa? Oh, tanggalnya 40K, 40.000, maka insya Allah saya bandingnya sarang ilmu nama ya 40.000 masih ya gitu. Maka ibu bapak sadayana pengawasan dikawin lebih kaya kayu kurang cukup baik kalau sama dalam sangat alhamdulillah dari awalnya Subhanallah Allah mau disampaikan asyhadu an la ilaha illallah
Astagfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.